Yo guys, random video. Jadi orang kamari teh sempat nyian konten karena kan treknya yang sangat luar biasa dan membawa ragan. Keadaan Gunung Gede Pangrango kemarin sore, saya naik kemarin jam berapa? Naik kemarin Minggu, Sabtu, terus orang ka dieu ngecamp. Kamari cuacana sempat hade euy, cerah. Manduka aya naon ieu? Milikna kurang baik. Jadi kieu guys, pada tipe tingkene hujan angin. Jadi kamari naik via Putri nya. Kan kamari naik via Putri rek lintas jalur ieu ka Cibodas. Kamari teh sempat diliput euy, ripuh soalna jalana ayo sama juragan-juragan. Tuh guys, jadi sarua batur ge kakabutan sarua. Anjir aing tiris guys tuh. Di diliputna ieu mah lain naik gunungna, turun gunungna. Anjir guys, trek via Cibodas mak ieu ya. Ini masih udah nepikeun ka Surya Kencana nya kieu. Jadi marane sapatuna nya kudu ieu. Kudu make sepatu Tommy. Amin teh nyerap. Bang naik ke sana. Mun make sepatu Tommy emang ngeunaheun. Cakramna hade. Sepatu kos urang kieu mah butut tuh. Nyerep. Mantap euy. Guys tuh. Nanyak. Ya disuarkan ka Bordeaux. Nanyak pisan nih. Aduh, Bordeaux. Bosku kecapean nanjak. Ya Bordeaux orang dia geus nepi puncak gede. Ieu kawahna tertinggali euy. Ieu kabut hujan gede. Berarti itu kudu khawatir kan dia mah lagi dompat tuh. Narik jalan heula oge tenang naon. Ayo. Dia tuguna ieu di belah dieu. Jadi mun ti arek lintas jalur mah teu kudu samitnya. Anjay tiris banget. Ieu mah asli Rodi. Hujan disertai dengan angin di puncak Gunung Gede. Ieu teh gunung gede, gunungna gede pisan. Tuh kan kagentul kieu tuh. Teu gentul. Anjir. Ieu aing geus. Bakal ieu urang ka dieu meureun. Anjir. Anjir. Ya. Tadi urang aslina tadi, aduh, ya angin kot gede. Orang mau hui. Oh benar. Sayang sekali Besti. Mau menyerah tapi Besti sedang di rumah. Ya tuh orang-orang kita navigator kita pun sudah mulai kelelahan. Anjir, jalannya sangat mantap. Guys, kurang ieu geus ditanyakan setan ayeuna cenah. Tanyakan anak, yuk pisan. Kalau lanjutkan hajaran kita ke belah mana-mana.
Aduh, Anu pedinya heula saheula. kurang di tuh jadi nu ngaranna tanjakan setan teh. Anjrit, kurang lemes didinya bes teh. Keur mah aing nu nyemangatan. Anjir tuh. Ngali tuh. Jajang tuh anjing bosku ge. Ngadapang euy, hati-hati. Tuh sekali deui turun. Tuh. Sok kadinya terus. Kabel dia we tah. Ya kemiringan cok. Ya sih mau kemiringan anak weh. Mana ieu hujan kondisi nak keur hujan di lesang ieu batu. Tah kanap. Kanan. Ke kanan. Iya tahan teu tinggalin mah makan kieu. Jadi orang yang geus nepi kandang badak. Tuh kandang badak. Lanjut wae karena waktu sudah mulai berang. Ini bahaya ke baliknya. Tuh jalanan landai nah ini aja Agak jali ke jalan. tadi tehnya tutorial ya mah mun mapahna ka dieu takut nunjuk ieu jembatan buatan. Soalnya tadi ngebelesek orang jadinya. Ieu urang geus ngalewatan Curug Cipanas nya. Kan estetik pisan euy. Mantap. Loba pendakian nu hayang diparoto di dinya. Beneran urang keur kosong jadi seungeunahna. Namun lamunan keur pinuh mah susah eta dipoto di dinya cenah. Anjing. Besti eta nu dewek. Besti. Istirahat sejenak dulu. Rodi. Tereh nepi ieu mah. Tuh tadi ya orang geus tereh nepi ka Curug Ciberem. Tadi di ditu curug air panasnya lumayan jauh sih, lumayan jauh lah Rico besti jalan lagi becek besti. Mau hujan pokoknya harus hati-hati. Agak licin takut urti soledad teh gitu. Jadi ya orang yang konten dia lain pendakian jadi turun gunung nah guys. Mau kamari ripu nyakalan kamera jalan kieu. Ini hanya untuk sekedar nanti mengingatkan saja bila sedang rindu dengan pendakian, jadi bisa ditonton deui guys. Terajang anak incung ke. Jadi orang mohon izin nama rek bahasa Sunda ieu na. Ngomongna anjing becek deui ka dieu euy. Guys, orang geus nepi di dieu yo. Sarek ka air terjun Ciberem ka dinya. Buatna anjing. Tapi jauh tuh. Cenah 200 meter ka Curug Ciberem. Puncak Pangrango 3,9 km, puncak gede 7,8 km. Itu teh jauh tino bieu. Orang langsung disuguhan jalan kieu. Ini jalan kieu. Kita nunggu dulu si bosku ya. Semangat bosku. Tuh guys, bosku. Jembatan terpanjang di dunia. Kita lanjut deh. Karep sampai di dia deh yo. Itu aya itu Telaga Biru warna
tapi ayah laukannya, ayah laukan itu ayat lakan tuh guys, telaga biru itu ada euy urang dipoto di dinya lamun caina keur leutik mah cenah kaciri pisan biruna ieu kadang di nepi ya guys, urang geus nepi ya aing geus ngahilikeun si Maksi. Aduh tuh iya tadi yuk tetap tuh yang gas nyampe aduh jam trek nanya nyampe Cibodas yuk panjang benernya panjang mun bisa mah ya harus mah dia naik di Cibodas turuna mah hayang terima kaditu ke Putri tapi kita mah kena tanah naon balik cuma ya Cibodas pemandangannya mantap pisan. Yuh, ya, aduh, bisa lah, naruh ya.